Bismillahirrahmanirrahim. Sejak nyanggakeun adab kanu janten sobat. Adab kanu jadi sobat 12 nu kasebat mimiti isarun bil mal ngahormatku harta banda kadua daek nulungan ku jinis awak sorangan lain wungkul miwarangan cara indit kaundangan katilukit manusiri nyumputkeun kana rahasia naon barang matak nyentuh ku urang ulah dibadug kaopatna ngadatangkeun barang nu matak bungaheun rejeng alus ngaregepkeun waktu sobat nyaritakeun kalimamun ngageroan kunu pangleuwih resepen ku ngaranu ngarenaheun ditukangeun jeung harepen kagenep gede hampura upama menang pilara henteu hayang huru-hara komo deui ngera-ngera katujuh sok ngaduakeun keur hirup jeung geus maotna komo lamun geus leungiteun ka sobat tetep melangeun kadalapana nyumponan tuluy nyobat kaninengan rejeng ahli kerabatna sampai ka mangsa maotna kasalapan ngahampangkeun milih nu teu ngaberatkeun teu meredih ngariweukeun nyusahkeun ngabarabekeun kasapuluh uluk salam dina waktuna nepungan rejeng dina waktu diuk legakeun ulah ngaheruk kasabelas hormat calik atawa mun edek balik dipapageun dijajabkeun bari dibahanan milik 12 kudu atur keur nyarios sareng batur ki sobat keur mitutur ulah adu basa ngawur ringkes nama kalakuan boh ucapan pagawean nu resep jeung satujuan
jalan-jalan kahadean.